Halo anggota DPR anu tolol belagu jeung bego. Tadi yang disampaikan oleh saudara saya, kenapa tidak kita mengadakan paripurna atau rapat apa saja untuk meminta penjelasan tentang itu, tidak di sini. Anggota DPR dari fraksi PKB Mang Ucup hari ini menjadi bulan-bulanan netizen, terutama para pendukung atau fans dari Kang Deddy Mulyadi. Imbas menyerang atau mengkritik Kang Deddy Mulyadi dalam rapat paripurna LKPJ, teman-teman. Karena dinilai itu bukan pada tempatnya gitu loh. Rapat paripurna yang membahas soal laporan keterangan pertanggungjawaban ya terkait anggaran dan lain sebagainya, ini malah ngebahas soal kirab budaya, sekolah maung dan lain sebagainya. Itu salah tempat bro gitu ya. Padahal dia itu kalau kita lihat dari backgroundnya, dia adalah seorang politisi dari fraksi PKB ya. Ya dia NU gitu, mungkin latar belakangnya pesantren. Harusnya dia tahu bahwa ada satu makalah yang berbunyi likulli makolin makomun. Dalam setiap perbuatan itu ada tempatnya, dan dalam setiap tempat itu ada perkataan. Jadi ada proposisinya masing-masing gitu loh. Ya, jadi ada tempatnya, bro gitu loh. Coba kita lihat dulu bagaimana kritik, serangan atau upaya untuk menyudutkan Kang Deddy Mulyadi ya, yang dilakukan oleh Mang Ucup ini, teman-teman ya. Silahkan. Halo anggota DPR anu tolol belagu jeung bego. Eta ngaranna Sarakucup. Kerame diomongkeun ku netizen gara-gara kalakuan si Sarakucup anu nyeleneh dina rapat paripurna LKPJ nya. Laporan keterangan pertanggungjawaban batur mangga bahas tentang anggaran heueuh nya digunakeun ku desa, kecamatan, kabupaten jeung ku provinsi. Ari Jang Ucup anu celeupeung kakak keluar tina jalur ger ngomongkeun kirab mahkota. Maksudna mah ngarah pada muji ku batur ngarah katingalinya kritis jeung cerdas. Tapi justru anu menonjol teh kabegoanana jeung katololanana. Seolah-olah manehna teh ngawakilan sebagian kecil orang-orang pembenci KDM. Jeung ngacirikeun namun manehna teh sabenerna mah jelema-jelema anu dana hibahna eueuh dimusnahkeun ku KDM. Sampaikah kira budayanya, budaya Jawa Barat disebutkeun pesta. Majarkeun teh KDM pesta di atas penderitaan rakyat, cenah masih keneh rakyat anu miskin, anu pengangguran. Hedekeun Sarakucup bapak aing mah lain ke pesta, tapi keur ngiklan, make taktik segi marketing. Tapi lain marketing ngajual cilok atau ngajual kolor. Ieu mah marketing akan memperkenalkan budaya ka nasional bahkan internasional. Anu secara tidak langsung artis nanti langsung ku gubernur. Sia apa teu lamun rek ngiklankeun budaya urang ka batur ka nasional atawa ka luar negeri lamun maer dina TV sabaraha hargana. Cek jelema nu apal jeung nu pinter kurang leuwih 3,4 miliar per 30 detik encan mayar artis nu ngiklankeunana. Sementara nya kira budaya kiraba mahkota mah ukur ngabeakeun anggaran 2,5 miliar. Eta teh sababaraha poe. Sok pikiran ku otak maneh. Tapi dah si Arek bisa mikir kumaha. Nah jero si rahasia mah eusina mayones lain polo. Kegiatan perayaan Bilang Kala Tatar Sunda adalah ahistoris karena rangkaian acara tersebut hanya bersandar pada sejarah tanggal 18 Mei saja, yaitu tepat pada waktu 669 Masehi, tanpa ada referensi pasti bahwa rangkaian harus dilaksanakan selama 16 hari, yaitu dimulai sejak tanggal 2 Mei hingga 18 Mei. Serta acara tersebut, mohon maaf Pak Gubernur beserta jajaran, adalah inkonsisten terhadap runutan sejarah. Bagaimana bisa Tatar Sunda lahir dari perjalanan dimulai dari Sumedang kemudian berakhir di kota Bandung dengan hanya menyentuh 9 kabupaten kota yang ada di Jawa Barat? Urang Sunda mikawawuh kan hiji istilah luhur saur bahe carek, loba catur eueuh bukur, loba cerita eueuh buktina. Luyu jeung aturan karuhun sing bisa nunda letah satu kangen sirah. Hartina memeh urang ngucap jeung nyarita teh sok pikir ku urang, ieu teh nempat atawa henteuna, bener atawa henteuna, sarungsum heula, pilari heula kailmuanana. Naon anu diunggalkeun ku Mang Yusuf Maulana, salah sawios anggota DPRD Komisi 5 Provinsi Jawa Barat teh justru mintonkeun kabodohan dirina. Kahiji eta acara teh rapat paripurna tentang LKPJ. Nah, habet ngabahas masalah nu lain, berarti teu bisa nempatkeun dina kakuduanana. Anu salajengna, naon anu diunggalkeun ku Mang Ucup teh mangrupikeun bentuk tuduhan-tuduhan wungkul. Anu kahiji Mang Ucup nyangka bahwa kegiatan Bilang Kala Tatar Sunda ieu teh ahistoris. Di mana cik Mang Ucup ahistorisna? Ari ahistoris teh berarti tidak sesuai dengan sejarah. Sementara kegiatan Bilang Kala Tatar Sunda ieu teh lain kahayang gubernur sorangan, tapi didiskusikeun heula jeung ahli-ahlina. Ahli sejarahna, ahli kasundaanana jeung nu sejen-sejena. Mang Ucup anu tinggalin info teu update dina kaping 8 Sukaplaksa bulan Jesta tahun 580 hiji Saka anu dikonversikeun kana tahun Masehi nincak kana tanggal 18 Mei 660 salapan Masehi. Hartosna kirang langkung 1375 tahun katukang urang mimiti wawuh kana istilah Sunda, di mana hiji kerajaan Tarumanagara digentos ngaranna jadi kerajaan Sunda ku Maharaja Tarus Bawah. Keterangan ieu teh lain menang tina dongeng, tapi tina hasil sumber primer, salah sawiosna prasasti Kebon Kopi 2 anu ngarujuk kana naskah-naskah kuno lil ibarat prahmen carita parahyangan jeung nu sanesna. Jadi kegiatan Bilang Kala Tatar Sunda di mana ahistorisna Mang Ucup?
Anu salajengna saur Mang Ucup yen kagiatan ieu teh inkonsisten. Lumeh di mimitian acara kira budayana ti Sumedang ditutupna di Bandung. Bagaimana mungkin cenah sejarah Sunda berawal dari Sumedang? Tah ieu aya lieuran. Pertanyaanana saha nu nyaritana yen kerajaan Sunda mimitina di Sumedang heula jeung ditutupna di Bandung? Pan eueuh. Ieu mah kagiatan Mang Ucup, kagiatan seremonial ngaranna kira budaya dina nalika meeli ngadegna Tatar Sunda. Atuh kunaon cenah di Sumedang? Apan Sumedang teh sebagai pewaris terakhir trah kerajaan Sunda disaprak runtagna Pajajaran tahun 1578. Sumedang larang sebagai trah terakhir dari kerajaan Sunda, maka mahkota Binokasih disimpan dititipkeun di dinya nepi ka ayeuna. Atuh ngajadi hiji maklum di mana acara kira budaya ieu teh ngawitanana di Sumedang, pan di dinya pisan disimpenna mahkota Binokasihna. Anu salajengna Mang Ucup ngunggulkeun yen ieu teh mangrupikeun kagiatan anu akhirna cinta buta ka hiji jalma nu buta cenah kana sejarah Sundana. Buta karena budayana, justru di dia nembongkeun di mana jeung saha nu buta karena sejarah jeung budaya sabener-bener. Jika nu nya Mang Ucup mere masukan sangkan anak-anak SD, SMP jeung SMA tertinggalan sejarah, buat buku sejarah tentang budaya Sunda. Sangkan barudak urang cenah ti kawit SD, SMP nepi ka SMA nyaho sumber sejarah nu pasti, sangkan teu bararuta kana budayana. Leres palebah dinyana ngan kahade Mang Ucup jauh-jauh kana sumber sejarah jeung budayana. Orang Sunda kudu bisa mupusti jeung ngamumule kana seratanana. Atuh komo kawas batur diajar kene aksara Sunda, urang mah minimal seratan Sundana sing bener. Atuh Mang Ucup mah boro-boro sumber sejarah jeung budayana. Caca kakarak tulisanana wae, seratan Sundana wae Mang Ucup bageus saralah. Mang Ucup teh anggota dewan, wakil rakyat, nya boga jabatan, nyerat Sundana wae ge acak-acakan. Nu kieu disebut ngamumule, nu kieu nu disebutkeun ngaraksa jeung ngariksa kasundaan. Justru Mang Ucup nembongkeun kabodohan dirina lain ngamumule, ngajaga ngaraksa ngariksa budaya jeung sejarahna, tapi justru Mang Ucup Sundana wae seratanana geus dirarajet, diruruksa teu dikoreksi ku Mang Ucup sorangan. Hal ti kitu simkuring umaja kanggo sadayana. Ulah luhur saur bae carek loba catur bukur loba cerita buktina ngomong jika kawas jelema nu bener numpang apalna sejarah numpang apalna budaya tapi kanyataanana ngaraksa jeung ngariksa kana seratanana ge geus teu bisa lain ngamumule justru ngararajet. Mangka urang mah mudah-mudahan sing tiasa seukeut-seukeut tina panempo sing asak tina pangemut sangkan urang tegampil katipu ku pandangan palsu kabobodo tenjo kasamaran purupa jiga nya ngomongkeun masalah budaya jeung sejarahna tapi dirina justru keur ngararajet kana Sundana. Sakitu kapihatur mudah-mudahan aya sasir sabeunjeureun anu katampi manfaatna. Luhur saur bae carek hapunten anu kasun jembar hampura anu kateda bobo sapanon carang sapakan. Pamugi urang sapaposna aya dina ginulur karahayuan ginajar kawilujengan sampurasun. Saudara Gubernur tidak untuk menanggapi pertanyaan itu karena paripurna ini bukan untuk itu. Terima kasih. Mang Ucup salah kamar. Rapat paripurna yang agendanya itu membahas laporan kinerja tahun 2025, Mang Ucup malah membahas kira budaya Milangkala. Ya karuan saja disekakmat sama ketua fraksi Partai Golkar. Bagaimana bisa Tatar Sunda lahir dari perjalanan dimulai dari Sumedang kemudian berakhir di kota Bandung dengan hanya menyentuh 9 kabupaten kota yang ada di Jawa Barat. Ini sama saja dengan mengajarkan sejarah Sunda yang salah terhadap masyarakat Jawa Barat dan pemerintah wajib memperbaiki itu. 2. Pemerintah harus mempertanggungjawabkan secara transparan segala hal penggunaan anggaran yang dikeluarkan dari keringat masyarakat untuk acara tersebut dengan perkiraan anggaran mencapai 2,7 miliar hanya untuk di 4 kabupaten saja. Lalu bagaimana dengan 5 kabupaten kota lainnya? Apakah itu dari anggaran daerah mereka sendiri? Serta bagaimana mungkin pemerintah menyatakan bahwa acara tersebut tanpa APBD sama sekali? Tapi satu sisi diakui dalam perencanaan. Hal ini menghina logika pemerintah yang tertuang dalam Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2003 Pasal 3 Ayat 1 sekaligus melanggar UU Nomor 1 Tahun 2004 tentang Perbendaan Negara dan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 Pasal 12B. 3. Pesta tersebut mencederai empati terhadap masyarakat Jawa Barat yang masih di bawah garis keharusnya, baik garis kemiskinan, pendidikan, kesehatan, dan recovery pasca bencana. Apalagi dilaksanakan setelah dan seharusnya pemerintah fokus memperbaiki diri di hadapan dokumen penilaian 1 tahun sebelumnya yaitu LKPJ. Maka hentikan pesta itu, pertanggungjawabkan apa yang telah terlaksana serta ganti dan perbaiki semuanya dengan mengumpulkan para ahli sejarah Sunda
susun dan buat buku sejarah Sunda sesungguhnya. Kemudian sebarkan itu untuk dapat dipelajari anak-anak SD, SMP, SMA, dan masyarakat secara umum, dan biarkan anak-anak kita kelak ke depan mencintai sejarah Sunda dan budaya Sunda dengan referensi pasti, bukan lahir dari paksaan cinta seseorang yang buta cinta terhadap Sunda tersebut. Pertama, saya kira tadi hal yang disampaikan oleh rekan kita Saudara Maulana terkait penjelasan mengenai Tatar Sunda itu sudah dilakukan oleh teman-teman di Komisi 5. Saat itu seingat saya dihadiri oleh Pak Sekda, juga dihadiri oleh rekan-rekan dari Disparbud. Saya kira ketika ingin pendalaman baiknya dilakukan di komisi saja, sehingga kita bisa menyelesaikan agenda paripurna ini sesuai dengan jadwal yang sudah ditetapkan. Terima kasih pimpinan. Terima kasih. Bang Yod, silakan. Ya, izin. Saya Yod Mintaraga, Ketua Fraksi Partai Golkar. Yang pertama, saya sangat menghormati apa yang disampaikan rekan saya dari PKB. Itu sesuatu yang sungguh sangat luar biasa. Ada kepedulian terhadap jalannya pemerintahan. Tapi tentu saya diundang ke sini untuk paripurna dalam rangka LKPJ. Kalau seandainya ada hal-hal yang berkaitan dengan pelaksanaan tadi yang disampaikan oleh saudara saya, kenapa tidak kita mengadakan paripurna atau rapat apa saja untuk meminta penjelasan tentang itu, tidak di sini. Ya, itu kita hormati, tapi saya mengusulkan saudara gubernur tidak untuk menanggapi pertanyaan itu, karena paripurna ini bukan untuk itu. Terima kasih. Saking semangatnya kali ya Mang Ucup ini ingin menghentikan kira budaya Bilangkala, sampai nggak sadar tuh sama agenda rapatnya. Mana teks yang dibacanya panjang lagi. Itu konsepnya aja nggak bakalan cukup sehari tuh. Udah macam gubernur Kaltim aja sambil baca teks. Ntar kalau Mang Ucup jadi kepala daerah, bisa ada lowongan pembuat naskah teks nih. Ntar saya daftar Mang Ucup. Dari teks yang Mang Ucup baca tadi, poin yang bisa ditangkap, 1. KDM salah dalam mengajarkan tatar budaya Sunda. Kenapa Mang Ucup berani menyalahkan? Ya karena Mang Ucup tahu. Ya kan rumusnya, orang yang tahu pasti menyalahkan, sebab dia tahu yang benarnya. Berarti Mang Ucup ini pakar sejarah. Bisa jadi. Karena Mang Ucup berani menyalahkan, berarti Mang Ucup tahu yang benarnya. Begitu. Pakar sejarah juga nih Mang Ucup. Diam-diam juga pakar sejarah Sunda. 2. Mang Ucup ingin mengaudit anggaran yang digunakannya. Kalimatnya yang dipakai juga anggaran yang menggunakan keringat masyarakat. Kalau dana hibah itu dari keringat masyarakat bukan ya? Kok Mang Ucup diam saja sih nggak ada audit? 3. Mang Ucup minta hentikan kirab budaya, ganti dengan penyusunan sejarah Sunda untuk dijadikan mata pelajaran di sekolah. Berarti perayaan 17 Agustus itu harus dihentikan dong. Harus diganti dengan pelajaran sejarah perjuangan bangsa. Biar generasi cinta sejarah yang pasti. Bukan dipaksa cinta oleh orang yang tidak paham sejarah. Orang yang Cina buta, kata Mang Ucup mah. Mahkota Binokasi, kata Mang Ucup ini di tempat yang berbeda, itu sejarahnya penobatan. Kenapa main raja-rajaan? 17 Agustus itu kan sejarahnya proklamasi ya. Kenapa pada main tarik tambang? Kenapa pada main balap karung? Kenapa pada main balap pangan kerupuk? Nih, kira-kira logika Mang Ucup ini kemana ya? Jangan-jangan Mang Ucup ini salah tuh konsep naskah teksnya. Wah, kalau begitu itu naskah teksnya tuh yang perlu direvisi tuh Mang Ucup. Salah mengambil referensi itu kayaknya mah. Jadi logikanya kemana ya? Di awal naskah teksnya yang dibaca tadi, Mang Ucup itu seolah-olah tahu sejarah. Tetapi di ujung-ujungnya kok tidak menghargai sejarah. Malah ingin menghilangkan. Menghentikan berarti menghilangkan kan? Sedangkan rumusnya, orang yang tahu sejarah itu pasti akan menghargai sejarah. Kan perlu dipahami juga ya, merayakan itu kan bukan berarti mengkultuskan. Tapi dari situ ada efek visualisasi yang bisa menumbuhkan rasa cinta, rasa kebersamaan.
Pelajaran itu pengetahuan, sedangkan visualisasi yang menyatukan antara pelajaran dan emosi jiwanya. Sehingga dari situ muncul kekuatan jati dirinya. Jelasnya ada teori ya harus ada praktek, Mang Ucup. Kalau teori doang nggak ada prakteknya sih gimana? Ngomong doang, nggak ada kerjanya. Ucup Maul alias Yusuf Maulana anu ngaku wali. Ayeuna maneh hadir teh kira budaya Sunda di Bandung. Lain babarawakan wae datang atuh nyawer ka seniman anu tampil. Lain barawak wae maneh nyiniran ngeritik anggaran teu make duit APBD cenah dengan JKDM ge. Maneh meniri weh mantuan henteu maneh mah ngomong we wawalakwakan mah serah capit. Si Maul tuh tingali nepi ka rame gitu. Masyarakat mah atoheun budaya Sunda diangkat deui ku KDM. Ai maneh nu cenah wakil rakyat. Bawa wakil cucunguk maneh mah Maul lain wakil rakyat. Rakyat mah atoh we geuningan tepi ka di unggal kabupaten heuh. Tepi ka hese usik jelema nu lalajo nu nyaksian. Nah imane anggota dewan kalau wawalakwakan we Maul sia mah anu dana hibah mah pehol ngeritik we bungkul Maul tuh lalajoanan rame Maul sia teh tawa era lalajoana ge Maul nah capek. Ya oke teman-teman, saya jadi sulit membedakan mana kritik yang membangun, mana menyerang gitu, menjudutkan secara personal. Ya kalau yang dilakukan oleh Mang Ucup ini saya rasa bukan lagi kritik tapi upaya untuk menyudutkan, untuk menjatuhkan Kang Deddy Mulyadi secara personal teman-teman. Tetapi sayangnya dia justru tidak direspon. Bahkan ada salah satu anggota DPRD yang meminta agar si Mang Ucup ini tidak diladeni gitu ya, tidak ditanggapi teman-teman. Kasihan sekali ya Mang Ucup ini teman-teman. Karena dari dulu si anggota DPRD Mang Ucup ini kan kita kenal sebagai anggota DPRD yang seringkali berbeda gitu ya pandangannya dengan Kang Deddy Mulyadi. Hampir semua kebijakan yang diambil oleh Kang Deddy Mulyadi itu dia nggak suka gitu loh. Ya ini ada apa sebetulnya gitu. Mulai dari dana hibah ya, mulai dari anggaran bantuan yang masuk dari Pemprov ke sekolah swasta yang direlokasi gitu ya. Mulai dari gedung sate gitu ya. Atau banyak hal gitu loh yang dilakukan oleh Kang Deddy Mulyadi. Dia tidak suka, termasuk soal barak militer gitu ya. Jadi entah ada masalah apa ini, ada kepentingan politikkah di dalamnya kita tidak pernah tahu teman-teman ya. Tetapi segala bentuk kritik terhadap KDM itu orang yang satria menerima itu dengan baik, apalagi dia sebagai seorang anggota DPRD yang memang tugasnya adalah ya menyampaikan aspirasi gitu loh, menyampaikan aspirasi, mengawasi gitu loh. Tetapi pertanyaannya adalah dia menyampaikan aspirasi siapa? Karena DPRD adalah Dewan Perwakilan Rakyat yang seharusnya menyampaikan aspirasi rakyat. Tetapi entah rakyat yang mana gitu ya. Karena kalau kita melihat di Jawa Barat hampir 90% lah masyarakat Jawa Barat itu mendukung segala kebijakan yang dilakukan oleh Kang Deddy Mulyadi teman-teman. Karena dinilai berpihak kepada rakyat teman-teman ya. Dan transparansinya luar biasa gitu ya. Segala anggaran yang dinilai tidak penting gitu loh, justru direlokasi oleh Kang Deddy Mulyadi untuk hal-hal yang lebih bermanfaat, untuk hal-hal yang lebih bisa digunakan dengan sangat baik gitu yang dirasakan oleh masyarakat teman-teman ya. Ya, mungkin itu saja. Hadallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.